nih erek kemana itu? Wih, mau mau bola gitu. Nih erek kemana? Erek nonton bola atau? Orang miru atau nonton bola di mana? Hayu tuh di situ lah. Hayu, hayu lah karena tuh. Ya mah bukan mereka stadion nonton bola teh. Anja. So, lapar cuy. Kurang beli nasi padang ya? Ah, ya lo sugan. Mung ah pan enak teh poe Senin. Soalnya urang mah setiap Senin Kamis sok puasa. Oh, oh, ya, oh. Mana mah sok puasa Senin Kamis? Tapi yo sia ngomong-ngomong puasa mah ngeunaheun mah dokter euh. Nah, make ngeunaheun. Nya sarua we atuh puasa dokter oge. Heuh sarua puasa, kan ari dokter mah geunaheun, bukana sok panghulana. Nah, make panghulana. Pan dokter mah geuningan aya dina pelang nage di imahna ningan dokter buka jam 4 sore. Anja. Ari mana? Kunaon di tempat teh rumah lamun wae? Iyo, urang teh mikiran iyo. Nah hanya ari lem di wadah nama para rapas. Nah, atuh maneh mah kitu-kitu wae di pikiran. Nah, haonan atuh. Ari mana kunaon? Sarua juga nu pulang juga nu tebak pikiran. Eta euy. Dipikir mah. Nah, iyo. Oke, bisa kenapa air lem di wadah nama? Anja. Hai Ganel, asal lapar tuh. Dah itu mari gorengan lah, Juk. Mari gorengan kemana itu? Ah. Atau ke hareup, atau pan eta di hareup loba pedagang kaki lima sih teh. Buh, aing mah ah, kapok ka pedagang kaki lima mah, sih dicabok deui. Nah, ngabut di makin dicabok mana mah? Mana emang boga masalah naon aja pedagang kaki lima? Heh, gara-gara nama salah paham. Pan etetek pedagang kaki lima loh. Tah, kebenaran pan ibu, tukang gorengan mah ibu-ibu. Tah, keur ngabuktikeun eta kaki lima teh disingsatkeun kurang si anrok ibu-ibu eta teh. Ari tek teh kaki mah ning dua, henteu lima. Kalau ka aing dicabok. Anja. Men, naon? Beras kue iki mah ngeunaheunna ngan jamu batu. Komo di jus mah nyeun? Asli keker. Ari eta mo jamu batu, batuna bisa teu jadi dipake mondasi. Goblok sia mah tebalek. Anja. Siapanya pantas satu digelepok kali gitu manen. Sesuai ayo nama kira lah. Ayo nama kerja mana online ya nya. Meli gorengan ayo nama langsung we di chat lah. Di chat. Chat tembok, chat kayu. Ih, ari mane. Geus lah tong tulus geus teu jadi wareg aing lagi. Anja.